Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Wa min sanubari sumaramah kana baya sumareket kana hate nyariara minuhan Allah sokomola mendurang apa kana maknana cacak dirampa geuning nikmat karosna mudah mudahan pahalana wabil khusus kana ngawasinana umumna kana urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin amin. Bapak hadirin wa hadirat sadaya urang lajengkeun kana acara anu kadua nyaeta seren tampi kanggo penyerahan semangat dihaturanan kawawakil di atas nami rombongan calon pengantin pamaget.